Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi asbagha alaina ni'amahu dhahiratan wa batinah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala habibikal karim wa rasulikal amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Shadaqallahul 'azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil waj'alna min 'ibadikas shalihin warzuqna malan wa auladan wa barik lana fiha ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna 'ilman wa ba'd. Para hadirin ibu-ibu majelis taklim kesepuhan anu kusim kuring di hormat, langkung tipai mangga urang sasarangan manjatkeun puja sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala di kaulina alhamdulillah urang sadaya tiasa tepang deui, tiasa silaturahim deui dina kaayaan sehat. Sehat Ibu? Alhamdulillah sehat. Atuh shalawat bagi salam mudah-mudahan tercurah limpahkan ke junjungan urang sadaya yakni Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina sahabatna oge teh hilap ataupun mudah-mudahan di yaumil akhir urang sadaya ngeningkeun syafaatna ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insyaallah. Alhamdulillah singkuring tiasa silaturahim deui sareng ibu-ibu Islami kitu nya. Sasasi itu biasa mohon sasi kamar itu biasa. Alhamdulillah biasa sasi ayeuna alhamdulillah. Oke nanti tos lebat gini ka sasi anu enggal mohon Bu. Sasi naon gini Bu? Sasi Jumadil awal. Sampai awal hayang akhir bae. Sampai ge awal. Mohon Jumadil awal. Atau nanti Jumadil awal. Atau mudah-mudahan ku ayana sasih nu awal semangat orang tetap semangat mohon Bu. Bade awal, bade tengah, bade akhir tetap semangat meskipun tergaduh duit tapi alhamdulillah orang sadaya sehat. Mohon eta nu penting Bu. Seuseurna di Al-Qur'an disebutkeun Bu, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa kum minas sholihin. Sarallah. Jadi aya Bu orang-orang anu teu dipasihan sehat di ku Allah. Maksudna naon? Sanes udur sanes tapi di cabut nyawana. Dari hubungan sareng duit ya. Nah, ibu-ibu sok-sok kadang-kadang kita. Jadi Allah Subhanahu wa taala menggambarkan kisah ada orang-orang yang ingin diundur matinya Bu. Padahal terus malah. Jadi kayak yaumil akhir orang-orang menjerit, anjeunna ya Allah, laula akhartani ila ajalin qarib, ya Allah pending atuh. Sadetik. Sadetik teh masih Bu sakit tuh gini ya. Sakit cepat gitu ya. Bahkan sakit cepet. Teu nyampe kan gitu. Detik jeung kicep orang lebih cepat mana? Kayaknya ini ya.
Ijab gitu nya. Sadetik, sasaat. Hoyong naon Bu? Hoyong sodako. Nah, alhamdulillah ya. Ibu insyaallah nginginkeun sehat mun. Amin. Sehat tos, sehat. Alhamdulillah. Sedekah nantos. Alhamdulillah. Nah, ya sedekah naon? Modalna kan seueur. Jadi sedekah teh sanes lebih datang harta we sanes. Tapi pak misalkan bade harta mah enggak. Ya. Kasaha? Nah, pertanyaan gitu. Nah, urang teruskeun ke Allah, ya Allah kasaha kira-kira sedekah anu terbaik? Kira-kira kasaha Bu? Nah, yas'alunaka madza yunfiqun qul ma anfaqtum min khair falil walidaini. Orang tua dulu, falil walidaini wal aqrabin. Anu kedua, orang terdekat, kerabat, itunya keluarga. Itu sanggeus orang tua, ka keluarga wal aqrabin wal yatama. Saha yatama? Anak-anak atau orang-orang anak-anak yatim, wal yatama wal masakin wa banis sabil. Nu katilu tadi anak-anak yatim, terus miskin, orang miskin, terus nu kalima ibnu sabil. Jadi aya 5 Bu. Pami bade sedekah atau nabi infak bahasana ma anfaqtu min khair falil walidain. Anu pertama ke orang tua. Orang tua teh aya wal aqrabin ka tetangga, ka kerabat. Ibu gaduh orang tua masih aya? Terus ayo mah turun naik deui berarti turun berarti ka wal aqrabin. Saha aqrabin teh keluarga, saudarahan. Mangga eta pasihan sedekah. Misalkan aya tetangga A gitu nya. Dicukupkan ku Allah hartana. Tetangga B kirang Bu. Bahkan misalkan orang tuanya tos teu aya, pasihan. Nah, eta termasuk infak atau sedekah terbaik. Menurut saha? Menurut Allah sanes abdi mah nyampe ke nungkul gitu kan. Jadi 5 eta diikat ku 5 eta. 5 non tadi 5 orang gitu kan. Pertama falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin wa bisabil gitu eta infak terbaik. Jadi ulah sampai pabalik Bu ai kabatur terkenal ieu mah breh-brehan ai ka keluarga sorangan. Kieu nah gitu. Koret. Pokoknya ibu hafal soal bau gimana. Belum ya padahal mah. Ka keluarga ke orang tua sami ulah sampai gitu. Nah, Allah lewat Rasulullah kadugikeun ka urang tata carana. Jadi aya carana. Itu sedekah atau nabi infak. Gitu ya. Jadi ulah sampai pabalik ieu mah ai batu diheulakeun, ai tetangga keluarga sorangan di malah teringat sama sekali. Orang teu boga padahal seueur. Nah, ulah sampai gitu. Karena tadi urutanna ulah sampai hilang. Eta non tadi sedekah. Nah, alhamdulillah Bu. Aya tadi kisah fa asaddaqa wa akum minas sholihin. Jadi orang-orang anu terdahulu anu mainan orang sadaya ternyata anjeunna ngajerit hoyong hirup karena hoyong sedekah. Nah, orang ini bahas bahwa ternyata Bu, ibadah hal anu paling sulit dalam diri orang di aku Bu, bukan perihal disuruh sholat 100 rakaat itu Bu, insya Allah sanggup. Misalkan ibu sanggup tuh sadinten 40 rakaat. 40 rakaat. Sadinten 40 rakaat. Ayeuna urang hitung. 40 rakaat teh naon bae sih Bu? Misal salat wajib sabaraha rakaat sadinten sawengi? 16 atau 15? 17. Kade 16 berarti salat subuhna rakaat. Karena gitu ya. Jadi rakaat. 17 rakaat. Berarti sesana sabaraha 17 dikurang 40? 23. Sabaraha? 17 rakaat dikurangi 40? 20 kilo. Nah, 20 kilo di mana? Misal akan aya namina sunah rawatib. Rawatib teh anu melekat dengan sholat wajib. Contoh misalkan sholat sebelum sholat zuhur aya sabaraha rakaat Bu? Aya 4. Di hadisna aya 4. Ba'da zuhur aya sabaraha rakaat? 4. 4 tambah 4? 8. Ba'da maghrib aya sabaraha rakaat? 2 rakaat. Ba'da qabla isya sabaraha rakaat?
berarti aya. Ba'da isya sabaraha rakaat? 2. Sabaraha tah? 4 tambah berarti 8 ditambah ba'da maghrib 2 sabaraha? 10 ditambah sareng ba'da isya 2 rakaat 12. 12 rakaat tambah 17 sabaraha Bu? 12 rawatib mun 12 rakaat ditambah tadi salat wajibna sabaraha? 17 berarti sabaraha? 20 39 mun 39 17 tambah 12 29. Nah berarti kantun sabaraha deui? Kantun sabaraha deui? 11 di mana? Duha sabaraha rakaat? Mun bari 12 rakaat habis tidinya mah enggak. Gitu ya. Duhana aya, atuh sacaacana, tahajudna, tobatna, hajatna, tos teu eta 40 rakaat biasa teu kira-kira Bu? Biasa. Insya eta bab salat langsung mahdoh. Nah, ibadah teh aya 2, aya mahdoh langsung ka Allah, salat misalkan. Puasa, nanti Bu. Zakat eta ibadah-ibadah mahdoh. Urusan ibadah mahdoh ulah aya namanya bahasa kerenna inovasi Bu. Ulah aya embel-embel inovasi ulah. Salat mah dibageulana 2 rakaat subuh teh sabaraha rakaat? 2. Ulah karena ngide hoyong aya inovasi salat subuh 3 atau 4 rakaat urang mah seger keneh ya mumpung isuk kayak 4 rakaat ulah. Karena sifatna ibadah mahdoh langsung ka Allah. Nah tadi sholat, puasa, saur Allah puasa wajibnya puasa wajib berarti puasa nama Ibu? Ramadan. Entosnya, kayak itu. Aya dos. Sifatna nu disifati wajib puasa sunnah aya teu? Sunnah kan sunnah gitu ya. Nadar misalkan nadar itu wajib. Tapi kalau misalkan diucapkan, misalkan si ibu kayak misalkan tos naik haji, gitu ya, tos naik haji, uwihna hoyong nadar puasa misalkan, mangga itu mas, karena sifatnya nadar. Jadi sanes puasa be, namun be penting mah nadar karena sifatnya wajib. Puasa, zakat, mangga. Eta ibadah mahdoh. Aya ghairu mahdoh. Nah urusan ghairu mahdoh boleh aya inovasina Bu. Boleh ditambihan, mangga. Teu naon ditambihan urusan ghairu mahdoh mah. Naon sih aya ghairu mahdoh contohna? Tadi nuhun puasa Senin Kamisna, sedekahna tidak ada batasan jumlah contohnya. Aya batasan orang di sisi lain aya misalkan di juz 8 di surat At-Taubah innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha terus wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubihim wa fir riqab terus wa fil gharimina wa bisabil wa bisabil. Jadi aya batasan Bu kangge urusan sedekah ieu mah. Ieu mah sedekahna sedekah bab zakat. Zakat dibuka naku innama lafadna innamas shadaqatu bahwa sedekah itu zakat itu terbatas kepada 8 Bu golongan. Yang pertama saat Bu innamas shadaqatu lil fuqara orang-orang fakir. Anu kedua miskin. Anu katilu mu'allaf. Anu kaopat budak. Anu kalima gharim. Anu kagenep amil termasuk yatim, sanes yatim, gharim, kemudian ibnu sabil fisabilillah. Mau 8. Jadi misalkan langkung tidinya teu meunang. Contoh misal aya apal Bill Gates Bu, Bill Gates. Sahanya orang terkaya di Indonesia teh nya. Nu ibu hafal sah. Misalkan Bill Gates Bu, orang terkaya di dunia katilu. Hartana luar biasa seueur. Misalkan anjeunna wafat, anakna yatim, kedah di pasihan zakat teu? Henteu, karena orang tuana beunghar. Beunghar. Tapi
Tapi pami sodako mangga karena masuk tadi kategori 5 tadi wal yatama ya. Pami zakat teu meunang kecuali non. Kecuali miskin. Kan kecuali miskin. Soalnya kan untuk miskin soalnya beunghar kan gitu. Nah, urusan goi rumah doh mangga diinovasi gitu. Tapi soal-soal goi rumah doh pasti berat. Salah satunya tadi sodako 2.000 ge lumayan Bu. Cina nya gitu lumayan cina share dah gitu. Oh bener soal bab sedekah mah soal bab duit mah mikir-mikir ibadah teh. Padahal sholat 40 rakaat kuat. Puasa 30 dinten kuat gitu ya. Tapi tiap dinten misalkan di warang Bu, ayeuna diwajibkeun misalkan tiap dinten wajib sedekah 2.000 kiraan cenah gitu. Paling gitu. Soalnya beda deui babna. Itu urusan ghair mahdoh. Allah tidak mewajibkan. Tidak mewajibkan tapi sunnah. Nah, sunnah itu padahal mun misalkeun urang ngalakonan insyaallah dapat mun teu rugi Bu. Rugi enggak? Rugi. Sanes rugi gitu. Rugi Bu. Gitu ya. Ieu mah mentang-mentang sunnah karena teu naon teu dilakonan. Padahal rugi. Rugina di mana? Urang tingali ayatna. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha. Sing saha jalmi anu ngalakonan satu kebaikan, maka dibalas ku Allah seberapa 10. Enak ieu Bu. Jadi sifat sifat kebaikan yang itu diperuntukkan kangge bakal urang kan bakal ini Bu, bakal berpulang mun bakal wih. Bakalan Bu? Bakal wih, bakal maut. Butuh bakal tuh kira-kira. Bakal seberapa juta Bu? Sanes. Sanes jutaannya. Miliaran sanes. Nah, orang butuh ibu contoh misalkan orang manggil lalu kita dunia. Aina orang di Indonesia. Hoyong ka mana ya kasih ngabur. Ibu gaduh atos misalkan 100 juta. Ku ibu angge 100 juta ke Singapura payu teu? Karena di Singapura uang payu rupiah. Sabeunghar-beungharna ibu nge rupiah di Singapura pasti disangkana zaman demo dan rupiah uang payu ieu mah naon duit naon duit cocokan paling kan gitu. Paling disangka gitu Bu. Nah, ieu hukum dunia. Geser atuh sok 100 juta, gaduh 100 juta geser ke Malaysia. Kira-kira payu teu 100 juta? Moal karena butuhna ringgit. Nah, hukum dunia kita beda. Apa? Di hukum akhirat moal butuh 100 juta. Urang teh moal. Tapi dikonversi ke anu naon istilahna ajrun teh bahasa urang nama ganjaran atau pahala. Nah, sifat ganjaran yaitu hasanah. Kan urang sok nuhunkeun hasanah moal Bu. Aya ibu hasanah di dieu? Teu aya. Ibu hasanah. Nah, sifatnya hasanah kebaikan itu dihitung nanti kayak urang pami bade uih makanya orang ngadoa Bu Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina adzabannar. Di dunia nuhunkeun hasanah, di akhirat nuhunkeun hasanah. Tadi ayatna man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha. Sing sajalmi anu ngalakonan hiji hasanah lima hiji. Nambah hiji Bu. Falahu asyru amsalha, maka baginya diberikan 10 semisalnya, 10 kebaikan. Contoh. Ibu calik di dia terus ditabung sabaraha? Satu datang. Tos itu mah dihitung ngambil banyak tambah hiji gitu nya. Anu kita 12 saya. Keren. Tercet buka. Misalkan tambah hiji. Ibarat hitungan tadi Bu, hasanahnya Bu ya.
hiji ke salsa tabu ini setengah kilo. Oke, aduh. Misal tabu setengah kilo, jadi kira-kira tabu seberapa Bu? Jadi sejam setengah kan? Sejam setengah. Oke, sejam setengah berarti. Nah, ngitung hasanahna kumaha? Hasanah teh satu kebaikan. Satu kebaikan mau misalkan dikonversikan, dialihkan, dipindahkan ke jam, berarti hitungannya 1 detik. So hitung sejam setengah seberapa detik Bu? Pokoknya sakit gitu ya. Nah, itu 1 detik. 1 detik dibalas ku Allah 10 kebaikan. Akhirnya hitungannya sanes 1, 2, 3, 10 sanes. Setiap kebaikan, setiap 1 ke 2 500 tahun. 2 ke 3 500 tahun. 3 ke 4 500. Oke 10. Nah, akhirnya sadetik itu hitungan misalkan. Sadetiknya tadi seberapa? 1 hasanah 10. Mohon, berarti sadetik ibu terus 500 tahun dah. Bahkan langkung kan gitu nya. Bari dihitung sejam setengah. Kira-kira sabaraha kebaikan ibu cari di dia? Pokoknya mah sakit tuh lah Nah, jadi kusaking Rahman dan Rahimna Allah, atau Rahim dan Rahmana Allah itu ya. Ayat namanya soalnya Bu ya. Karena saking ayat, saking sayangna Allah ka urang sadaya, jadi hitungan hasanat kayak urang berpulang teh hitunganna sanes 1, 2, 3 sanes. Tapi hitunganna tiap 1 ke 2 itu 500 tahun. Bu 500 tahun aya nu hirup di 500 tahun Bu. Teu aya. Aya pang sepuhna sabaraha tahun ieu? 70-an, tadi puluhan duka tepat seberapa gitu ya Bu ya. Nah, karena ada kebaikan Allah, ya, ada kebaikan Allah, sayangnya Allah, meskipun orang hidup di dunia sebenarnya sih, arti bisa kena 30 tahun, tapi karena ada kebaikan, misalkan ya, ada kebaikan yang kurang kerjakan, karena sifat rahmana Allah dipasihan Bu, hitungannya tidak terhitung duka. Tapi pada nyata memang enggak. Tadi sejam setengah di dia dihitung 1 kebaikan itu 10. Setiap derajat itu naiknya dihitungnya sama dengan 500 tahun. Berarti 1 kebaikan itu 1 kebaikan bisa sampai seberapa tahun? 5.000 tahun. Kan gitu ya, dihitung sejam setengah sepermalir. Kan gitu ya. Nah, dina kesempatan eta, ya, dina kesempatan orang sadaya dia sangat diuk ieu gitu nya. Urang ayeuna luruskeun niatna Bu. Luruskeun naon Bu? Niatna. Nah, kunaon penting? Karena khawatirna urang ngerugi. Tos capek-capek urang di dieu tiap dinten bahkan tiap Senin aya majelis taklim. Senin ka Salasa ka Rebo dugi ka Sabtu. Ahad aya teh. Aya di bae teh. Tiap dinten saminggu full ibu ngiringan tapi niatnya terus eta bahaya rugi ibu capek ibu kali capek tuh Bu capek tadi kan panas moderatnya panas tuh panas wayahna misalkan orangnya ibu-ibu bedah nundutan udah pulang gitunya ima ngajujuk ka ieu pindah nundutan di dieu misalkan ieu mah teh aya nundutan mun Bu ya tapi langsung nah, khawatirna rugi gitu. Jadi orang sadetos menyempatkan waktu kami majelis taklim, majelis ilmu atau nabi saja benar, tapi terlihatang ku Allah, eta rugi. Jadinya rugina karena nyawa waktusna jadi pakai kangge amal soleh, amal ibadah. Nah, di kesempatan ayeuna insyaallah satu ini punya pamidih-hetang simpurin teh di kita terus 2 tahunan. Tapi abdi ngukur Bu, ngukur diri, ngukur oge selama abdi di dieu awatos nate. Ieu mah tak ukur naon dicarioskeun. Oge teh aya bekal ka ibu-ibu. Ieu kan dalam rangka naon Bu? Milarian bekal. Tos aya ilmu mah tebih deui urang mah milarian bekal
sewaktu-waktu kan biasa biasa ibu heula ke abdi jadi balik balik sampai baik yang biasa. Jadi sewaktu-waktu kita pasti berpulang ya. Abdi mikirana atau mudah-mudahan aya bekalna Bu duka sahati heula teu apa gitu nya duka kayak abdi heula pilih urusan mas ibu kan gitu hawatna sampai baik ieu maksa. Nah hawatna urang saya di teh tegaduh bekalna. Nah ayeuna simkuring hoyong ngaluruskeun deui mudah-mudahan. Jadi ibu di pertemuan anu payun itu di pertemuan abdi insyaallah di pekan kaopat simkuring hoyong ngabahas anu namina al hadis arba'in an-nawawi. Hadis nanggu arba'in nya hadis arba'in ipis Bu ipis hadisnya mung aya 42 tapi orang Arab menyebutkan 42 hadis nyebatna arba'in 40-an hana teh lebihan 2 maka disebutna al-arba'in 40 hadis. Jadi hoyong abdi insyaallah di kajian ieu kajian hadis kajian hadis arba'in gitu nya. Nah hadis arba'in ieu insyaallah tos seueur manawinya punya nu ngabahas ibu pernah ngaos hadis arba'in. Nah pamit acan alhamdulillah berarti simkuring ngawitan ieu kangge ngaos ieu ngaos hadis arba'in kangge sekali deui kangge bekal ka mana Bu? Uih gitu nya. Nya uih karompok mah enggak teh uih gitu nya. Ke pas uih karompok misalkan mah atau ibu ngaos naon hadis arba'in gitu kan jago gagah gitu nya. Daripada hawatosna barlen non bahasa Cirebonna barlen. Tah eta gitu. Abdi ge hafalna ti orang Cirebon gitu nya. Nah, sepados teu nya eta mah urusan ibu lah. Anu penting mah abdi tos nyampaikeun gitu nya. Kayak di rumah tiba-tiba lupa nya kayak dongkap deui ka dieu gitu. Nah, insyaallah hadisna ngage hadis al-arba'in. Pengarangna saha Bu apa tuh Bu? Betul. Nah, pengarangna eta namina Yahya bin Syaraf. Saha Bu namina? Yahya. Nah, Bapak Yahya. Aya di dieu Bapak Yahya. Nah, namina Yahya bin Syaraf. Anjeunna orang Nawa di kampung Nawa di Damaskus. Orang Nawa di kampung Nawa orang Damaskus. Nah, karena anjeunna mengenalkan diri tapi bukan dirina tapi kampungna. Ya, maka disebut An-Nawawi. Sahabu namanya? An-Nawawi. Nah, hadis al-arba'in An-Nawawi. Nah, hadisna Imam An-Nawawi. Arba'in 40. Jadi salarosna hadis arba'in itu seueur pisan. Nu ngomongkeun hadis 40-an hadis teh. Tapi anu terkenal eta hadis ieu Imam An-Nawawi, Yahya bin Syaraf. Imam di kampung Nawa mohon. Imam Nawawi jadi supados ieu jadi mengenalkan dirinya ku Imam Nawawi. Ana An-Nawawi, saya dari kampung Nawa. Misalkan ibu hoyong aya embel-embel seperti Imam Nawawi. Misalkan ibu saya. Misalkan Ibu Hasanah Al-Indapatra gitu. Misalkan menhoyong. Jadi itu nisbah ke suatu daerah anu sisi lain anu sudah masuk Islam di situ. Gitu ya. Sudah ada Islam, sudah diperkenalkan Islam di situ. Nah, jadi ya insyaallah kurang awas di 40 pertemuan kamayun insyaallah. Jadi kalau misalkan setiap pertemuan kan sasih sakali. Jadi kurang butuh 40 sasih. Insyaallah 40 sasihan. 40 sasih berarti berapa tahun, Bu? 40 bulan kan? 40 sasih. Ya, setiap pertemuan satu hadis, setiap pertemuan satu hadis. Nah, karena aya waktu insyaallah urang betot ka hadis anu pertama. Hadis anu pertama insyaallah kurang sadaya terus kuningan. Oke, para ustaz, para kiai, oke para ulama pasti nggak naon namanya pasti ngajelaskeun hal-hal kieu. Nah, hadis anu pertama al haditsul awal
Bismillahirrahmanirrahim. An Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi rawahu sahih muttafaq alaih. Bu apa hadis ya Bu? Pernah bilang innamal a'malu binniyat. Nah, Imam Nawawi mengawali hadis Arba'in An-Nawawi ku hadis tentang niat, tentang naon? Niat. Nah, karena kunaon abdi hoyong ngaluruskeun tadi teh. Laragina hoyong dinu ieu. Hoyong ngalap berkah di Imam An-Nawawi. Dari Amirul Mukminin, saha Amirul Mukminin teh? Sahanya Amirul Mukminin. Amirul Mukminin itu khalifah anu kadua. Sahanya khalifah di teh. Khalifah. Jadi khalifah itu bahasa ini mah presiden kedua. Jadi setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, eta dilajengkeun ku khalifah anu pertama namina Abu Bakar As-Siddiq. Khalifah Abu Bakar As-Siddiq maut Bu, digentos ku khalifah anu kedua. Sah namina Umar bin Khattab. Ya, an Amirul Mukminin. Jadi Umar bin Khattab ngadamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Amirul Mukminin Abi Hafsin. Nah, jadi Umar bin Khattab itu Abi Hafsin, bapakna Hafs. Hafs itu salah satu istri Rasulullah. Hafsah. Ya, salah satunya. Kan istri Rasul ayat sabaraha Bu? Ayat 11. Ayat mau bilang 11 salapan ayat riwayatna. Ayat 11 ayat. Nah, jadi salah satunya Hafsah. Maka disebut laqabna kunyahna namina Abi Hafsin. Jadi bapakna Hafsah. Bapakna Hafsah. Selain itu Hafsin atau Hafsun itu juga termasuk gelar ka Umar bin Khattab. Namun Bu, gelar. Artinya naon Hafsun itu artosna singa. Jadi Umar bin Khattab digelari singa karena naon? Karena saking tegasna, saking wibawana, saking kerasna tentang hak dan batil. Maka disebut di julukan anu lain Umar Al-Faruq. Umar Al-Faruq itu Umar yang pembeda, bisa membedakan, tegas membedakan mana yang hak dan mana yang batil. Itu Umar. Saking sieuna ku Umar gitunya. Jadi ada kisah Bu. Umar bin Khattab Abi pernah nyarios di dunia tadi bahwa Umar bin Khattab itu orangnya keras, kereng gitunya. Bahkan sebelum masuk Islam itu mabokna minimal 5 kali. 5 kali kira-kira orang mampu. Sholatnya Bu ya. Imam Umar mabok minimal 5 kali. Itu mabok. Hobina gelut. Jadi misalkan Umar bin Khattab pamisan pada gelut jeung nusanes itu mamatahan Bu. Sok izin heula ka ibu bapana. Karena pasti pulang tanpa nyawa. Hanya nama umur. Itu Umar bin Khattab. Maka ketika masuk Islam, orang-orang tuh kaget. Umar sekarang itu bisa masuk Islam. Fisiknya kuah Umar itu fisiknya mau misalkan naik kuda, kakinya masih ngajuntai. Kuda perang zaman Nabi itu tuh tingginya minimal 170 cm itu ya tingginya. Jadi kaki Umar tuh masih ngajuntai, masih panjang. Sanes napak bungkul sanes tapi masih lebihan langkungan. Itu Umar bin Khattab. Maka disebut Amirul Mukminin Abi Hafsin. Itu Umar bin Khattab. Umar bin Khattab mireng ya, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yaqul innamal a'malu binniyat, bahwa sesungguhnya semua amal perbuatan itu
terbatas atau tergantung pada niat. Nah, pami abdi hartikeun amal kayak kesana baik, akhirnya dia diganti Bu. Sesungguhnya setiap sesuatu rutinitas itu tergantung pada niat. Contoh rutinitas, ibu anu sering misalkan, ibu sering ngaleut Bu. Kira-kira sedita seberapa kali? Yang ayat 3 kali Bu. Misal makan sehari 3 kali, tapi 2 kali. 2 kali Bu. Tapi kan kayak anjing oke gitu deh. Sami. Itu namanya rutinitas. Minum misalkan itu rutinitas. Bobo itu rutinitas. Makanya ini nama amal bin niat. Jadi setiap rutinitas perbuatan yang sering dilakukan namanya rutinitas itu tergantung pada niat. Nah, aina hal-hal anu kurang geser. Ibu tiap dinten Senin dugi ka Ahad rutinitasnya sering majlis taklim. Setiap majlis taklim itu tergantung pada niat. Nah, pami misalkan ada hadisna berarti ada kasusna. Namina asbabul wurud. Pami Quran namina asbabun nuzul, sebab-sebab ayat Quran turun. Nah, pami hadis ayat asbabul wurud, sebab hadis turun. Jadi hadis ini nama amal biniat itu pernah diceritakan oleh sahabat. Jadi ada seorang sahabat Bu. Sahabat di zaman Nabi, sahabat hoyong nikah kana mina Ummu Qais. Sahabu? Ummu Qais. Hoyong nikah ka Ummu Qais. Ini biasa jadi pelajaran. Ummu Qais bilang ka lalaki eta, mangga pami bade nikah sareng abdi, tapi ngiring hijrah sareng abdi ka Madinah. Gitu kasusna. Nah, si lalaki ieu ternyata budak bulana kira-kira abdi nikah teh nya sareng Ummu Qais teh. Nah, ieu ibu-ibu tiasa diambil pelajaran. Misal ke ibu gaduh orang kali istri. Kasusna tiasa dipraktekkan Ummu Qais. Jadi namanya standarnya adalah standar di Rasulullah SAW. Ummu Qais nantang ka pemuda ieu, pami bade nikah sareng abdi. Ayo, tapi hijrah sareng abdi ka Madinah. Itu tantanganna. Nah, ibu-ibu tiasa misalkan ayah ibu gaduh anak istri, gaduh orang kali istri gitunya. Ayah pamageun dongkap. Kira-kira misalkan taros hoyongna dibawa ke mana ieu? Gitunya. Kanu saya tak kanu awon. Ieu jarang dikaji. Ieu mah tos bobogohan, tos lami, tos nikah we nikah. Ulah sampai gitu, ditanya heula. Ditaros heula. Hawatosna, ieu mah hawatosna malah teu diajak kanu hal baik. Silakan tuh Bu. Silakan 12. Gitu. Nah, Ummu Qais nantang ka pemuda ieu, gitu kan. Istilahna mangga pami bade hijrah, tapi ngiring hijrah ke pami bade nikah, tapi hijrah oge sareng abdi ka Madinah. Ternyata pemuda ieu sahabat ieu ngiring hijrah dan menikah sareng Ummu Qais. Dalam masa pernikahanna anjeunna galau pemuda ieu teh. Si pemuda itu galau. Kira-kira hijrah abdi teh ditampi teh sih ku Allah. Pertarosana pintar Bu. Jadi galauna setelah hijrah. Galauna soal kira-kira diterima enggak hijrah saya. Nah, pertanyaannya simpel tapi dalam. Soal hijrah kira-kira diterima tuh. Mau ibu ditaruh gitu, Bu, pemuda itu kira-kira ditanya, ibu ditanya, kira-kira pemuda tadi hijrahnya ditampi tuh? Ditampi tuh? Ku Allah. Nah, hadisna ieu innamal a'malu binniyat. Jadi diadukeun kasusna ka Rasul. Ya Rasul, hijrah saya diterima enggak kira-kira? Nah, Rasul ngadawuh innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya niat itu, amal itu, perbuatan itu terbatas atau tergantung pada niat, dan setiap orang akan dibalas sesuai dengan niatnya. Jika pemuda itu niatnya menikah, maka yang didapatnya menikah. Jika niatnya untuk hijrah, selain niatnya hijrah, maka plus
Contoh, tadi pemuda tadi mau misalkan berhijrah, kira-kira nikah tuh? Ente. Tapi anjeunna hijrah, ngiring ka Rasul, sareng Rasul hijrah ka Madinah. Hijrahna kenging, nikahna oge kenging. Nah, jadi wa inna malikul imri'in ma nawa. Maka hadis dilanjut faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih, jika hijrahna pindahna karena Allah dan Rasulna, maka insya Allah Allah ngabalas sesuai dengan hijrah ke Allah dan Rasulna. Tapi karena hijrahna misalkan niatna karena nikah, maka ya nikah nanti dapat hijrahna amal pahala hijrahna itu. Nah, makanya di soal bab niat itu minimal ayat 2 bu. Ayat 2. Pertama ibu biasa ngingetin pahala apa niatna benar. Ibu dongkap ka dieu, apakah anu dongkap ka dieu niatna lillahi ta'ala sadaya? Lillahi ta'ala. Insyaallah. Tapi aya kejadian misalkan kasus nanti aya ternyata anu dongkap ke majelis taklim teh niatna sanes kangge ibadah hukum. Ada lebih sanes ibadah, anu sanes. Perihal ibadah contohna. Di surat Al-Maun dijelaskan, ara'aital ladzi yukadzibu bi fadzalikal ladzi yad'ul wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin. Ingat, fawailul lil musallin. Salat saya itu bu. Saya. Tapi kono dikecam ke Allah. Alladzina hum fi salatihim alladzina hum yura'un. Nah, eta masalahna. Lalai nama tos biasa kurang diskusikan lah. Lalai itu maksudnya lalai naon. Nu masalah nu kaduanya eta alladzina hum yura'un. Anjeunna salatna karena hoyong ditingali. Hoyong ditingali ku batur itu ibadah. Ibadahnya kan saya itu. Saya tapi karena niatna hoyong ditingali jadi gugur. Pahalana teu kenging. Teu kenging bu. Pahala tekenging karena niatna naon tadi? Hoyong katingali, hoyong ditingali soleha. Ngaji Quran sama di alus-alus, kade. Anu biasa bae di mah aya di alus-alus meskipun goreng salah gitunya. Kade karena niat, gitunya karena niat itu menentukan pahala tanah itu. Eta masalahna. Makanya misalkan menuju ngaos atau menuju naon, niatin karena ibadah. Soal nanti misalkan anusan ayat nusarenya emang gak kena nama, tapi niat nanti awali ibadah ajrun tadi anu pertama insya Allah nginget pahala tapi niatna laras eta bakal kurang eta anu 10 kebaikan tadi insya Allah iraha ditampakkeun engke moal ayeuna ditampakkeun iraha kira-kira pami bade maot jadi pami bade maot kan biasana aya jalmi anu bade maot matana ngaburileuk. Ya, itu tuh sedang melihat amal yang dilakukan kebiasaan setiap harinya di dunia. Mun misalkan baik, ya berarti baik. Sakaratul maut. Pami henteu, ya berarti henteu gitu. Tapi ulah hukumi. Itu mah urusan Allah, malaikat dan anjeunna. Urang mah moal tiasa nilai nu karep itu. Tapi aya isyaratna di Al-Qur'an, di hadis. Gitunya. Jadi pahala-pahala orang itu bakal ditampakkan ketika nanti akan meninggal bu. Misalkan orang biasa nanya sholat, biasa majlis taklim, biasa puasa, kayak ditampakkan pahalana, ya ditampakkan. Karena orang sering mengamalkan amalan baik, gitunya sering ibadah, maka orang disambut ku Allah dengan kata abdun, naon bu? Abdun, kayak abdun teh naon? Hamba. Ya, disambut ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta maksud urang kage engke gitu. Jadi tampakkeun teh payun. Di awal bade pindah ke alam anu sanes gitunya. Itu anu pahala. Nah, anu kadua maksudna tadi pahalana kenging, tapi maksudna naon? Nah, itu masalah ya. Misalnya tadi urang salatna tapi maksudna hoyong katingali masalah. Masalah besar itu, rugi. Secara fikih memang sah, betul sah. Tapi karena niatna tadi, ya, karena niatna goreng, kayak ditinggali, nyantos batal. Ya, batal. Nah, makanya dina niat ieu urang sadaya mudah-mudahan tiasa lurus niat kangge ibadah ka
ke Allah semata. Terus ya, soal ibadah Bu, soal ibadah sanes ibu we nu diuji. Abi ge diuji luar biasa. Sami Bu. Soal ibadah pokoknya mah setan luar biasa jagona. Jadi soal ibadah setan tuh paling bisa masuk dan pintar. Sanes ibu baik. Simpulin ya misalkan ngomong gini ya. Kan sanu apa niat abi? Aya teu apa? Apakah niat abi hayang sumah, ujub, sombong, ria? Kan teu aya yang apa? Tapi abi berusaha, mudah-mudahan teu aya sifat-sifat begitu. Makanya abi teh awal hoyong ngaluluskeun mudah-mudahan kana lillahi ta'ala, hoyong mudah-mudahan ieu kangge bekal urang ke berpulang. Ya soalnya memang tidak ada yang tahu, makanya masing-masing gitunya, masing-masing nu tiasa nganilainya. Tapi tiasa diuji, ya tiasa diuji. Makanya soalnya tidak diluruskan. Karena wa inna malikul imri'in manawa. Jadi setiap perkara atau setiap orang itu bakal dibalas ku Allah sesuai dengan niatna. Niat ibu tadi misalkan tadi anu salat gitu ya. Anu salatna kalau yang ditinggali, yang pas ditinggali terus kayaknya eta ukur. Atau kedua misalkan ujian, nya si eta mah alus ya salatna. Terus hanya sebatas itu. Bab sedekah misalkan, si itu mah rajinnya tiap aya kegiatan teh nyincalengan misalkan. Kan terus hanya sebatas itu. Soal pahala zong. Naon ya zong teh? Kosong. Teuing naon? Rugi tuh. Rugi tos atos keluar, pahala teu kenging. Ruginya seberapa kali? 2. Nah itu. Makanya hal-hal niat Imam Syafi'i bilangnya bahwa soal niat itu adalah sepertiga ilmu. Sepertiga ilmu non ilmu lisan, ilmu fikir, ilmu laku, ilmu pas ngelakukan gitu, pas prakteknya. Jadi sepertiga ilmu itu ada di bab niat. Makanya Imam Nawawi mengawali hadisnya di bab niat. Supados naon pembacana termasuk penulisnya ngelurus ke niatna ulah sampai ketika menulis atau menyampaikan bahkan niatnya salah. Hoyong disebut ustad misalkan, kade, ya mah bahaya kan gitunya, itu bahaya. Atau tapi hoyong disebut, soleh bager, ente, itu beda dari ibu, itu mah urusan sanes. Tapi soal bab niat, kada diluruskan, termasuk orang sadaya yang gitunya. Urang di ulah sampai dongkap ka dieu niatna ke aya sakataran nganjang ka mana ngeser naon misalkan kan isyaratna aya soalna urang geus sakataran misalkan ngeser baso misal baso niatna naon mangga gitu ya. Nah soal eta oke karena waktu saya punya. Nah soal misalkan bagaimana niat misalkan ya contohnya urang tos niat di awal tapi di tengah-tengah kayak niatnya berubah. Ayo terus gitu. Ayo gitu. Nah kayak kumaha ayo. Balasanna kira-kira 100%, 50% atau nabi zong. Nah, ini insyaallah di pertemuan payun kurang bahas. Aina urang biasa mau sampai inamal amal niat wa inamal ibadah ma'anawa. Nanti penjelasannya insyaallah tentang pembagian tadi soal tos niat di awal. Gampangnya. Tapi di tengah-tengah tiba-tiba aya riyana, aya ujubna, aya musyrikna. Nah, itu jadi pertanyaan besar. Oke, insyaallah dijawabna kami aya umur di sasi wahyu insyaallah. Itu mudah-mudahan aya manfaatna Bu, aya bekalna jadi urang sadaya terus setengahna gitu ngebahas tentang bab niat di kitabna hadis arba'in. Mudah-mudahan aya manfaatna sakitu anu kapihatur atau mudah-mudahan biasa janten bekal urang sadaya berpulang ke Allah Subhanahu wa taala.